Bismillahirrahmanirrahim. Fadhailut tarawihi. Su'ilan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an fadhailit tarawihi fi syahri Ramadan faqala yakhrujul mu'minu min dambihi fi awwali lailatin kayaumi waladathu ummuhu. Su'ila ditaros saha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an fadhailit tarawihi tina kaunggulan salat tarawih fi syahri Ramadan dina bulan Ramadan. Faqala mangka ngandika Kangjeng Nabi Rasul yakhruju bakal kaluar saha al mu'minu jalma anu iman min danbihi tina perkara dosa na eta mukmin fi awwali lailatin dina kawitan peutingan anu kahiji fi awwali lailatin dina awal peuting atawa dina peutingan anu kahiji kayaumi waladathu saperti poenan ngajurukeun hu ka eta mukmin saha ummuhu anu jadi indungna eta mukmin. Dan kaunggulan salat tarawih dina peutingan kahiji kaunggulanana teh keur jalma anu ngalaksanakeunana keur jalma mukmin diibaratkeun hiji orok anu name dilahirkeun kuno jadi indungna dina pada bersih teu aya dosaan tah ganjaran padilah jalma mukmin anu ngalaksanakeun salat tarawih dina peutingan kahiji sapertos kitu. Wa fil lailatis saniyati sareng dina peutingan anu kadua yaghfiru bakal ngampura Allah Subhanahu wa taala lahu ka eta mukmin wali abawaihi jeung ka inung bapaana eta si mukmin ingkana lamun bukti eta abawai tegasna inung bapana mukminaini eta mukmin duanana eta iman duanana. Dina peutingan kadua jalma ngalaksanakeun salat tarawih maka bakal dihampura eta jalma jeung bakal jadi sabab dihampurana inung bapana eta si jalma lamun kabuktian inung bapana eta jalma mukmin duanana. Wa fi lailatis salisati jeung dina peutingan anu katilu yunadi ngagero saha malakun malaikat min tahtil arsy ti handapeun aras istanib sok mulai anjeun al amala kana hiji pagawean ghafaro
maka bakal ngampura sa Allah Gusti Allah maka na perkara taqaddama anu geus narima ti heula min bika tina dosa anjeun. Tegasna dina wengian katilu jalma ngalaksanakeun salat tawareh, salat tarawih bakal ngagero malaikat ti handapeun aras sok mulai anjeun ngalakukeun amal eta amal nu bakal jadi lantaran ngahampurana Allah ka eta si jalma tina dosa anu geus kaliwat tegas anu geus dilaksanakeun. Wallahu a'lam bishawab.